Henteu paeh ku sabab kajadian malin nyumput dina hiji ruang anu alit anu katutupan ku kayu. Malin kundang yang serba salah di tengah laut. Dugi akhirna kapal eta terdampar dina pasisir. Dina sesa tanagara anu aya, malin mapah menuju desa anu pangdeukeutna. Satibana di hiji desa, malin kundang ditulungan ku balarea desa. Terus malin kundang nyaritakeun kajadian anu sabenerna. Desa eta nyaeta hiji desa anu subur pisan. Singkat cerita, salila malin kundang cicing di dinya ku getol sarta gigihna, malin kundang ngabogaan akhirna jadi jalma sukses jeung kaya. Malin ngabogaan sekapal pikeun dagang sarta anak buah mugi nepi ka jumlahna langkung ke 100 jalmi. Sanggeus malin kundang jadi jalma kaya, malin kundang teras nikah. Dina hiji waktos malin jeung pamajikanana mangkat malayar naek kapal anu ageng sarta endah anu ditengan ku anak kapal sarta pangawalan anu seueur. Pas nepi ka hiji desa nyaeta kampung halamanana, indung malin kundang anu saban dinten ngadaguan anakna ningali kapal anu endah pisan lebet ka palabuhan. Indungna ningali aya 2 jalmi anu ketatih dina luhur kapal sarta ngarasa yakin yen eta teh anakna. Nyata si malin kundang anu mangkat harta. Malin kundang terus turun dina kapal, teras manehna dipapag ku indungna. Ditinggali-tingali ti deukeut aya uresan di pandangan katuhu lalaki eta. Indungna beuki yakin yen eta teh anakna si malin kundang. Malin kundang, anaking naha anjeun nios sakitu lamina mani teu masihan kabar cik indungna si malin kundang sabarina kekenceun ka si malin kundang. Nanging si malin kundang malah ngalepaskeun tangkepanana. Sabar nyarios awewe teu nyaho diri. Gagabah wae anjeun minangka jadi indung kuring cek malin kundang ka indungna. Malin kundang pura-pura teu ngawuheun ka indungna. Kusabab isin ningali indungna anu otos kolot sarta make baju anu cumpang-camping. Eta indung anjeun terus pamajikan malin kundang. Lain manehna ngan seorang pengamis anu nyangka jadi indung kuring sapados menangkeun harta ti kuring bales si malin kundang ka pamajikanana ningali kalakuan sarta omongan anu samenang-menang eta. Indungna malin kundang ngambek pisan, manehna henteu nyangka anakna bakal barubah jadi budak anu durhaka kawas kitu. Dugi kaambek indungna anu beuki ageng pisan, teras anjeunna nedahkeun pananganana bari nyarios. Oh Gusti Pangeran anu ageng, lamun leus anak anjeun anak abdi sumpahkeun manehna barubah jadi batu saur indungna. Henteu sabaraha lami saterusna angin kenceng datang goncang serta badai dahsyat dongkap ngancurkeun sakabeh kapal si malin kundang. Sanggeus eta lalawa